Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daraman? Tos laminya teh pendak teh tos sampai setahun langkung. Tipe ayeuna masih keneh. Cik keneh kelas 10, ayeuna tos kelas 12 deui menginumnya 12 IPS 4 ieu teh. Alhamdulillah. Soanten Bapak ka kuping kadinya? Ka kuping, Pak. Ka kuping. Gambarna jelas? Jelas, Pak. Mangganya salami kegiatan kamerana dionkeun supados katinggal sargep sadayana. Satu acan ngawitan mangga dipimpin heula ngadoa para diajar urang aya dina kabarokahan, sareng aya kalancaran. Ku Fadilah Kamil we nya wakil KM Fadilah Kamil teh. Mohon Pak. Angga. Kamil dipimpin ngadoa. Acan urang ngawitan ieu acara. Mangga urang ngadoa. Ngadoa mangga. Atas. Hatur nuhun. Alhamdulillah. Tasarumping sadayana nya katawisna Bapak ngecek oge ieu tinu absen tadi teh tos katinggalna teh saregep tos aya sadayana tos katinggalna teh matak tiasa ngalebet Zoom oge da ditawutkeun ya tinu absen link Zoomna panginten ta rencangan kangge dinten ieu teh apa baris orang diajar sesarengan kan mingguan kamari orang diajar teh ngenaan iya nya nanti pedaran tradisi Sunda leres mohon Pak mohon Kang Edinten ayeuna orang ngincak karena materi enggal nyaeta ngenaan nulis artikel iya bab anu kadua di materi bahasa Sunda kelas 12 semester kahiji ieu. Cing naha sih kedah nulis artikel? Teu aya gambar ieu saha nu terang sih saha? Aditya Dika, Pak. Oh. Sanes bapanya pada sami botakna gitu. Sanes, Pak. Bapak. Mirip lah. Nah, naha sih urang kudu nulis artikel? Cara Aditya Dika teh berdak kami terang mah kawitna teh artis anu ayeuna terkenalnya kawitna mah tukang nulis artikel di blog blogger pami istilah ayeuna mah nya nulis blog tinu pengalaman sadintena pengalaman anjeuna kuliah di Australia kapungkur janten dibukukeun di jamal janten kambing jantan yang sajabana. Cing horeng tinu kamampu nulis eta bisa jadi muka jalan pikeun rejekina ngan sanes ngan saukur jadi tukang nulis artikel tapi oge ngalanti kamampu basana pikeun ka tiasa nulis skrip film geuningannya ngadamel film nyenggetan pangaweruh maksudna nyenggetan pangaweruh teh sapertos ayeuna kan tos nyenten komika oge tah nyenten kamampu nulis artikel teh kamampu anu hiji dasar pikeun mekarkeun kemampu bahasa nu hayang janten kaduh hal-hal kapayuna dinu bidang entertainment jeung sajabana tiasa ngawitana teu nulis artikel. Tah anu kompetensi dinten ayeuna nu bakal ka urang sorang teh nyaeta ieu kompetensi dasarna teh menganalisis isi struktur dan aspek kebahasaan teks artikel berbahasa Sunda. Indikator pencapaiana pangeunan teh ayeuna mah cukup dua. Eta hiji menganalisis isi teks artikel bahasa Sunda dan hidup ke bakal dipaparin di pasihan hiji teks artikel bahasa Sunda hidup dianalisis isi teksna. Anu kedua, menganalisis struktur teks artikel berbahasa Sunda. Inten menganalisis strukturna naon wae pamiti payun mah kan struktur bahasa mah aya nu namina pembukaan deskripsi jeung sajabana. Mun artikel ieu sapertos kumaha? Tah, kangge hal eta mangga prak baca contoh artikel dina link. Ieu, scan pamila rada sesama ku bapa di
linknya di share di chatnya, di kolom chat, di nu grup chat WA-nya supados gampil. Mangga ditinggal ke bapak sekantinan dibuka oke di ya. Udah buka di share di pali dia. Mangga ku bapak terus di share. Biasa dibuka. Eta sina kirang langkung seperti sekia. Atas ayah muncul. Atas saya pak. Mohon dino tampilan ayah, dino link, dino hidup oke ayahnya. Nah, jintan satu acan meluruh orang langkung tepi. Orang maca hela, literasi hela, ngenaan. Jadi dia ayah artikel anu patali rakat sarang kehidupan hidup. Ayahnya kelas 12 ya mayunan program karya tulis ilmiah. Ya, seman 2 teh. Terus kita taharkan. Ya, bapak didamel artikel. Nah, peraku hidup dibaca. Seberapa menit periogi waktusna? 5 menit cekap. Kulan? Cekap pak, 5 menit cekap. 5 menit, yang mangganya. Tadi baca. Baca weh hila. Saat dibaca, dihanap ayat tes pemahaman isi artikel. Saya diklik. Nah, oke okay, bakal ngeling kanu kuisis. Nu kuisis iya. Lebetkan nami hidup. Jadi kalerasan hikmat, contohnya. Namina saha Fadilah, misalkan. Fadilah Kamil, atau nanti Esther. Star, mungkin dirinya ayah patarosan ngenan artikel. Tentang dibaca teh dengan saya ukur dibaca ungkul, tapi di paham oge okay, isina. Oke, 5 menitnya kangge macana sareng 5 menit kangge ngisiana. Oke, nilainya bakal tampil. Saha anu atas maca sareng ngerjakeuna. Rak mangga dibaca. Ngela. Oke, okay, sok mangga. Anu atas dikliknya, mager. Nah, ku bapak ditinggal sahawaya anu atas. Nah, kini ayah report nanti dia. Anu atas. Nah aja dipilih ngenaan masalah nu bakal kehidup sorang ya ta penulisan karya tulis ilmiah di kelas 12 pada sereda ngartos kedah kumaha naon wae tahapan anak. Kita canai nu rengse macana. Thank you.
tinggal 2 menit terakhir. Diajar maca gancang oginya. Salianti iya teh. Yuk Amung, Nurul, Puja. Yuk. Yesi, Sawak Bayu. Atos, ini juga kerjakan. Atos, terus dikerjakan Jiana. Atos, Pak. Atos, sabi uang refresh-nya. Amuhun, laras, Nurul, saya pisan. Laras, Sadayana. Oh iya, ini juga berjalan. Jadi refresh-nya juga, Pak. Naija, Amung, tetap selalu lebatnya. Iken, sok mangga, Nusanesna. Ta, Salma, Yesi. Naija, kahiji kene, Yuna. Nurul, kawon, ta. Nurul, eleh. Lebih cepat, Naija, mah. Jakena. Deg-degan, Pak. Deg-degan mun atuh deg-degan dah hirup. Mun teu deg-degan mah sieun bapa ge. Ayo Yesi, tak cana yang nuri waler. Amung. Amung tiasa, Amung? Udah loading, Pak. Oh, mohon sinyalnya sepatus nanya, Amung. Sok. Ah, terseur, beres, Puja, Hikmat, Salma, Salma aku naon, Salma. Yuk. Yo, no atos, wih deinya, kan dia. Yo, enggak, lu acan. Masih ayah ya Hikmat. Nomor dua Hikmat, sok Salma atos tilu. Ya si, Bayu, Amung, Amung rada lami, Mung. Sesah? Oke, kangge anu tu acan, mangga biasa diteraskan deh, oke, nya. Sambil berjalan. Margi iya ku bapak kuisisna ngahaja kuisis anu asinkronus teu kedasa sarengan. Jakeuna. Dan tiasa di pidamel ku hidep sareng ku rencangan di kelas anu sanisna oge. Tah sapertos kumaha ieu iya teh misalkeun sebiannya. Oh, kia nu Amung lah pang mainkan di dia Amung. Sambil di dia Amung, ya. Ya, pedaran nahula. Mung, cika naon Mung, iya Mung. A, B, C, D. B. Oh, B. Oh, Bandung ya, Mung.
Naon mung iya tahapan KTT nggak mungkin tilu tahapan rancang ini tahapan nu mana mika butuh kemampu critical thinking teh mung A B C atau D nyusun jeung ujian sidang ya, ya ujian nyusun jeung ujian sidang ya. Ah lepat mung. Kalau bisa ditarikahan nalika bentena di sana pun KKM mengutin lulus hidupnya eta kena dikumahkan nu mung nusanesna ya, ya? Dihijikan C diayakan program C pak diayakan program lah oh, iya nggak wakilan ngomong-ngomong rada sesasar nantinya. Selesai aja dengan bedakan artikel, karangan fiksi, nyata. Anu apa? Ah. Nah, dibantu san nih mas. Mios mung lah. Balager rencana mung mah. Tuh. Nah, seperti segitunya, eta ngeunaan anu ku baca dibaca ku hidup 6 BT, ieu teh nah eta salah saji wangun artikel. Nah. Terus kabayang artikel teh kumaha? Nu juga tadi nya. Tah ayeuna urang bagi-bagi kelompok. Kanggo artikel teh-tehnya. Tah, ku bapak terus disiapkan sawatara kelompok. Tah, iya kelompokna, kelompok pikeun diajar. Katinggal, aya. Bapak asal teh aja naik. Ya. Aster pak. Aster kumaha? Oh, Aster teh aja mohon. Aster di kelompok tilu, ya Aster. Mohon, punten Aster. Tekal betgen. Kelompok hiji Amung Jatnika, Bayu Naluri, Puja Astuti, Salma Azizu. Kelompok dua, Sunan Ambu, Fadilah Kamil, Niken Ayu Felina, Yesi Aderia, Yunan Aryagama. Kelompok opat, Hikmat Rahmansyah, Nurul Tri Suryani, Serang Naiza Kanya, Serang Asternya. Ayeuna namina Guru Minda Sunan Ambu Purbasari. Cing, ayeuna terang teu eta teh nami-nami naon? Guru Minda Sunan Ambu Purbasari teh. Tokoh naon? Tokoh Jawa Barat. Legenda. Tah, hidup teh acan kenging nya engke di semester 2 salarasna mah ieu mah tokoh-tokoh dina carita pantun Lutung Kasarung. Dongeng Lutung Kasarung. Pernah nguping Lutung Kasarung? Dongeng Lutung Kasarung? Nah, film Indonesia yang film yang pertama kali dibuat oleh orang Indonesia, Numpang Mimitina didamel ku pencipta film Lutung Kasarung. Tah, kita kelompok nanya ke ku bapak di damel ya breakout room mangga lalebet ke ruangan masing-masing. Satu acan lebet ke ruangan masing-masing, tinu artikel nu tadi ku hidup dibaca, cik. Ayat itu patarosan heula ngeunaan artikel nu tadi ku hidup dibaca sareng kuis nu di pidamel, anu bingung. Teu aya? Nah, teu aya mah, tah, orang ngincak anu tadi mah nganalisis esinya esi artikel ayeuna urang analisis kana struktur tinu artikel nu tadi ku hidup dibaca teh. Tah ieu teh kan aya salah sama ya artikel ieu teh nya aya sabaraha mangga diklik biasa diklik di paling luhurna di kanan atas aya halaman hiji halaman 2 ieu halaman hijina pamili diklik halaman 2 na artikel 2 aya nu sapertos kieu bantuan kuota pamarentah lu yujing udah ganjing sakabana. Tugas kelompok hidup nah dia di
tino dua artikel iya atau napi mangga milarian dari artikel sanes sarang referensi sanes pidamel LKPD lembar kerja peserta didik. Nah, bangunan seperti kumaha, bangunan seperti kieu ku bapak bade di share di ianya di kolom chat. Nah, di dia kan aya peserta lembar kerja peserta didiknya. Namina Satuan Pendidikan Seman 2 Bahasa Sunda kelas 12 ya adena tadi. Nah, identitas kelas, kelasnya kelas hidup diketik. Enten dia tiasa diketik di dia nya misalkan hidup kelas berapa 12 IPS 4. Nami kelompoknya nu tadi kelompok naon ngumpul guru mina jeung sajabana pupuhu pupuhu teh ketua kelompok saha ketua kelompokna anggota anggotana saha wae anggotana. Oke. Tah aya sabaraha pancen aya ieu pancen kahiji kangge dinten aya naungkul nya. Nah, satu sidep maca contoh artikel nu pidangkeun dina panglawungan prak sawalakeun diskusikan sabaraha patrosan ieu dihandap. Seratkeun waleran dina kolom anu disewipkeun presentasikeun hasil dina di kelas teras candak kacindekan babarengan ngeunaan patrosan nu dikasihkeun. Nah, nu kahiji patrosan naon wangenan? Wangenan teh naon aya nu terang? Wangenan teh definisi pengertian. Naon pengertianna? Kedah aya naon wae dina lebet artikel teh? Nah, nu teh nu contoh nu tadi ku hidup ditingali, aya naon wae sih dina artikel teh? Oh, ieu mah aya iya mangganya diskusikeun. Naon anu ngabentenkeun artikel tina wangun tina sejen saperti carpan sareng sajak? Ya jadi ketik we nya, biasa diketik da ieu LKPD na online. Masarkana eusina sabaraha rupa wangun artikel teh naon unggul wangunna jenis sajabana sareng ieu naon fungsi atau gunana artikel tah ku bapa dipapasihan waktu 5 menit cekap dan lebih sabaraha diskusi kelompokna aya 5 patarosan kan berapa menit priyogi sabaraha 10 mangga enten ka aya nu saurang nyatetkeun anu sanesna milarian jawabanna nya. Oke, mohon stop ku bapa di stop share heula terus LKPD-na di share di kolom chatnya link LKPD nu nembe kahartos teu cara ngerjakeunana geur kahartos halo kahartos mohon kahartos mah sekedap ieu sinyalna rada awan di bapak kangge link LKPD-na. Nah, kalau di no kolom chatnya, ku bapak parantos di pungkeun kangge atau saya di no chat di cek. Tacanaya pak. Oh, tacanaya, mohon. Nesan. Atos. Atas. Mohon. Tah link eta mangga diklik dikerjakeun. Ku bapa tidak mau breakout room nyenten di lebetkeun kana ruangan-ruangannya nya. Tah. Tadi teh Amung kelompok suara Amung. Kelompok guru mindanya. Bayu kelompok naon Mbak Bayu? Guru Minda, Pak. Guru Minda. Fadilah Kamil. Sunan Ambu. Sunan Ambu. Hikmat. Purbasari. Naiza. Purbasari, Pak. Purbasari. Pami Niken. Sunan Ambu, Pak. Sunan Ambu. Nurul, emot kene. Purbasari, Pak. Purbasari.
Puja. Kelompok satu, Pak. Mohon guru Mindanya. Salma. Kelompok guru Minda. Guru Minda. Yesi. Kelompok Sunan Ambunya. Mohon. Mengaku Bapak dilebatkan karena grup breakout-nya. Breakout room. Enak kalau kalau luar negeri keluar sendiri, Pak. Oh gitu. Sedap. Tidak ada suaranya, Pak. Oh, saya suan tenang, mohon sedapnya. Kemarana? Inunya tetap apa atau mengetiknya teku saurang atau biasa? Mohon ku saurang we. Mohon. Seberapa menit tadi 10 menitnya? Ya Pak. Mohon sedap. Oke, mangga. Terus kena kelompok, mangga kena kelompok masing-masingnya. Dihandap ayah breakout room, bapak terus dilebet-lebetkan karena breakout roomnya sewang-sewangan. Mangga diskusi seorang anu ngetik, anu sanesna mairan. Aster kelompoknya gera lebet ke grup Minda, jadinya ayah pilihannya lanjut. Sok. Mangga Aster, ku bapak terus di ikan taos sip mohon. Orang cek baris berjalan ke ruangan. Recording stopped. Halo Bayu, Salma, guru-guru Minda. Kumaha saha nu bareng share ieu na di kelompok ieu? Anu bade ieu na saha? Oh, mohon. Sok Puja. Ciri-ciri arti. Tasu gimana? Tasu mohon enggak. Bentar. Nah, nggak benten. Cool. Ngebenten ke artikel. Tinoli sejana seperti cara konjen saja. Sana aja nih. Recording in progress. Fadilah Kamil, kumaha tiasa? Tiasa, Pak. Tos, anu sanesna? Isi. Sanu bagian ngetik. Fadil, Pak. Fadil, mohon. Tok, mangga diskusikeun nya. Nomor 4 ya, Dio. Oh, tos nomor 4 saya.
Bapak, Bapak kano kelompok sana selanya. Mangga Pak. Recording stopped. Kada aya non ai yang kada aya non wae teh ciri-cirina. Iya ciri-ciri. Hurungkeun nurul hikmah. Kada utek kayaknya. Ciri-cirina ya. Kedengeran. Membedakan apa yang membedakan artikel dengan karya yang lain sarpon naon bedana ai perbedaan kumaha, kumaha, itu dia cerpen sama yang, sajak yang artikel fakta gitu ditulis masakan fakta referensi atau data anu nyata ngeunaan hiji pasualan iya si hiji artikel nah, bisa mangarupa pendapat pribadi atau opini anu nulis artikel udah gitu. Lepas tali jangan pentingkan jamar ya, sehingga tertuntas dipindangkan. Jangan negatif. Tinggal nomor 4. Duh masalah karena isina ya sabara rupa wangun. Yang ada 6 itu ya? Oh ya, kayak gendut. Yang papasinan. Papasinan? Eh iya. Oh iya, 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 iya. Iya itu. Jenis-jenis artikel. Nah, sabar tuh masih kepen. Dijelasin juga enggak di yang sok. Eh nomor 1 ya Naija, sok. Artikelnya eta. Oh ini yang apa? Ada nih. Sama nyeta. Sunda. Nyeta hiji tulisan anu dijieun. Hiji di tulisan. Kamerana di dihurungkeun heula gelis, mager nya sekedap hikmat. Oh iya, Pak. Siap sekedap. Bapak lagi ngetik. Mohon teu nanaon anu tos nunjuk ngetik mah teu nanaon pareuman we. Ih nahan 3 menit. Ih Bapak enggak bisa di copy paste, Pak. Artikel narasi. Udah naik apalagi? Naon itu teh? Artikelnya eta hiji tulisan anu dijieun. Dumasar karena fakta data, dumasar ya, karena fakta, koma data. Dasarnya. Aku udah ya, udah dikirim. Dasar. Nah, udah. Apalagi, Nay? Data. Data. Eh, fakta. Orang nguir deui ka. Teh kan jenis-jenisnya kan? Bentar. Mana sih soalnya? Kan grup. Masa kan ada ya? Ada 6. Nomor berapa? 4. Yang itu mah yang iya, yang macam-macam yang deskriptif kayak gitu gini. Iya, udah. Kamu udah ya di WA. Ya, siap. Oke. Okay. Yaudah kalau yang nomor 2 mah yang ciri-ciri kan bisa aja kan itu? Iya. Anu nulisnya saha ye? Fadila, sip, sip. Oke, Bayu. Anu nulisnya saha ye? Among. Pak. Among sok nu sanesna di eta heula dibuka heula ieu na nanti kamerana. Open cam.
Oke, pami atas ke gabung dari ianya ke room utama di kanan bawah ya lift room pilih go to ya pilih lift breakout room anu warnana biru. Lihat ku bahasanya lira we di kena nanti ditulis nak terkedah ku bahasa nu dirinya nya bahasa bahasa sendiri ngara ngarah teu sami teu ing sareng nu sanes inten sok diolah ku bahasa sendiri campur bahasa Indonesia ge teu nanaon ya pak pami atos ieu pami atos beres ke di kanan aya tombol birunya leave room klik lift big breakout room anu warna biru pami atas beresnya nuhun pami atas bahasa sendiri we nu gampang. Ta recording in progress. Ta tos 10 menit. Tos sepang tosna kumaha tos beres? Tos Pak. Tos alhamdulillah. Guru Minda, Guru Minda tos Guru Minda. Amung, Cobi dibuka kamerana open cam, Hikmat. Guru Minda saha pupuhuna kelompoknya tadi Amungnya. Sunan Ambu. Atas Pak. Sunan Ambu Fadilah Kamil. Kang Purbasari tadi Hikmatnya. Hikmat. Atas Rengse. Hikmat, halo. Halo. Oh iya Pak, barusan hilang Pak zoom-nya. Mohon. Mohon, eta teh tos rengse waktosna jantan ka 10 menit kan tadi perjanjianna 10 menit atos beres. Jantan waktosna mung 10 menit ewang. 54 tarosan lah insyaallah gampang. Saheula nu bade majeng kelompok mana nu tos siap kangge ditinggalikan iya nak nonte hasil nak mangga di share screen wae kino LKPD nak nu tadi kino patarosan patarosan nu tadi terus dipidamel dipidangkeun kelompok mana heula nu tos siap tekedah ngurut mangga bebas wae Salma Amung Naiza pami tiasa diaktifkeun iya nak kamerana bager. Nah, mana heula? Ti anu siap mana? Ti Sunan Ambu heula? Mangga. Oh, kenapa? Abdi zoom-na di HP, Pak. Oh, mohon. Pada dibacakeun wae. Oh, mangga tuh, Pak. Dibacakeun wae, mohon. Artinya oke, ti kelompok naon ieu teh? Tipayun Sunan Ambu Sunan Ambu enggak oke Pak Tarosan Kahiji teh naon tadi teh mohon ngeunaan artikel teh. Kedap.
Halo, tes. Iya. Oh, tadi teh nukaiji teh naon wangenan artikel teh. Oh, naon wangenan artikel teh. Tengwa kadi nyepengan layarnya, iya jenten keren. Soalnya papan tulis virtual ini. Naon wangenana nungutkan kelompok Padilla. Artikelnya eta hiji tulisan anu dijieun dumasar kana fakta, data atawa referensi anu nyata ngeunaan hiji pasualan. Anu dijieun dumasar kana faktanya. Fakta data atawa referensi anu nyata. Oke, fakta we nya inti nama. Ngeunaan hiji pasualan. Ras nomor 2. Kedah aya naon? Naon tadi pertosan teh? Kedah aya naon wae dina lebet. Wae sore teh. Sok. Rencana anu sanesna sawae tadi pik Fadila? Rencangan teh? Niken sareng Niken, yes. Sok Niken. Panawi tra. Kedah aya naon wae cenah Niken? Niken. Wah, teu aya soan tenang Fadila we. Oh, sok. Naon wae kena aya naon wae cenah? Kaiji aya ngaran nu nulisna. Oh, pangarangna nya, kedaya pangarangna. Miboga gagasan nu aktual bisa wae kontroversial. Aktual. Terus aktual teh berdasar anu ieu nya. Aktual mah nu kinian, aktual mah. Ayeuna nya, Pak. Nu kaayeunakeun, mohon. Naon deui? Gagasan nu diangkat dina tulisan kudu patali jeung kapentingan jalma rea. Ditulis kalayan referensial. Dipidangkeun dina basa nu hirup, populer, jeung komunikatif. Singkat jalma rea tadi teh naon referensial? Mohon dipidangkeun dina dipidangkeun dina basa nu hirup, populer, jeung komunikatif. Ya, basa nu hirup. Singget tur tuntas. Nah, tuntas. Maksudnya tuntas teh tidak berseri ya. Orisinil atau asli. Oke, orisinil atau nepi asli. Ya, pinter, eng. Referensinya di mana? Atos, nomor tilu teh naon tadi teh. Naon anu ngabentenkeun artikel tina wangun karta tulis karta tinulis sejenna seperti carpon sarjana karya tinulis. Oh, naon cenah bentenna? Saha Pak Kamil tadi saurang deui rancangan teh? Yesi Pak. Yesi Sobi naon bedana? Artikel sarang nusanes. Yesi? Oh, naon bentenna? Kumaha? Kumaha Fadil? Teka kuping ya sih mah. Ku Fadil weh. Oh nyatu pak. Nunga. Nunga bentenken? Ditulis dumasar karena fakta, referensi atau data anu nyata ngeunaan hiji pasualan. Oke, faktual berarti nya. Faktual. Bisa oge mangrupa pendapat pribadi atau opini anu nulis artikel. Iya, sawangan pendapat pribadi teh nya. Terus atos? Atos, Pak. Atos nomor 4. Nomor 4, naon? Niken, mangga Niken? Niken, sok Niken. Dumasar kana eusina, aya sabara rupa wangun artikel teh, naon wungkul wanguna. Naon wungkul, aya naon wungkul? Aya artikel deskriptif. Deskriptif, naon deskriptif teh? Ngagambarkeun hiji masalah anu lumangsung di tengah masyarakat, kukituna bisa nyaho naon anu sabenerna lumangsung. Oh, deskriptif, ngagambarkeunnya. Terus naon deui Niken?
aya artikel eksploratif. Eksploratif. Artikel anu ngajentreken fakta-fakta dumasar kajian tinu nulisna. Oh, kajian. Mohon eksplorasi. Tes nanti diken. Artikel eksplanatif. Artikel anu esina ngajelaskeun hiji hal pikeun bisa dipikiharti ku nu maca. Oh, ngajelaskeun penjelasannya. Tes nanti. Aya artikel persuasif, artikel anu eusina mangrupa ajakan. Persuasif anu ajakan, naon deui? Artikel prediktif, artikel anu bener itungan atawa ramalan naon anu bakal langsung dipoe kaharepna dumasar itungan anu nulisna. Mohon. Terakhir, aya artikel solutif, artikel anu ngajentrekeun pasualan atawa masalah dumasar 5W plus 1H. Oh gitu, siap. Nuhun. Nomor 5. Nomor 5, naon nomor 5 teh petarusana? Naon fungsi atawa gunana artikel teh? Mohon, naon fungsi atawa gunana artikel teh? Naon sarna teh? Pikeun mere nyaho informatif, mengaruhan jeung ngayakinkeun persuasif, atawa ngahibur entertain. Nyaho, mere nyaho, mangaruhan. Ngayakinkeun. Nya mangaruhan, ngayakinkeun. Ngahibur. Ngahibur. Hatur nuhun kelompok Sunan Ambu Eprakelan. Nuhun pisannya. Sunan Ambu. Perang teraskeun ka kelompok nu kadua, kelompok Guru Minda. Mangga Guru Minda bade share screen antanapi ditulaskeun euy. Saya nama share screen ya, bageur. Halo Guru Minda. Halo. Mohon. Kumaha? Bade share screen. Tiasa. Maaf Pak, carana Pak? Aya anu tanda kotak aya panahan di handap. You cannot start screen share while the other partition is sharing. Oh, mohon sakedapnya Bapak atasan ulah. Sobian, ayeuna. Mohon, tos saya tak kana naonna, Pak? Mohon kana pilih anu tadi di pidamelna klik layar nu di pidamelna. Oh, tiasa DSS meringannya. Mohon, mangga. Dina HP-nya. Amung mah. Tiasa. Bapak Kulan. Astar kenapa? Mohon Astar ka acelengkeun nya. Mohon entos tos Astar sareng Bayu. Tah, Amung, sip sae. Ih, pinter Amung. Diageungan mung di roti pinter. Tiluhur nya. Naon wangenan artikel teh? Artikel sok dibacakeun ku Amung. Panji. Naon mengenai artikel teh artikelnya eta saya dibuat di media seperti surat kabar majalah kalimat saya merupai ilmiah atau sawangan mohon terus laporannya mengenai kekayaan politik karena hidup pasualan atau kekayaan mohon saya terus anak kedua sama saya halo mohon ayah mung terus anak kedua kedah ayah nama baik di nalar artikel teh mohon tak juga ayah pengarang tulisnya oh pengarangnya mohon boga gagasan aktual. Oh, mohon. Kawae kontroversial. Gagasan yang diangkat dina tulisan. Oh, saminya ieu referensina jiga na sareng kelompok tadi. Mohon. Saminya sareng anu kelompok nu tadinya. Mohon hampir sami. Mohon. Kaopat ditulis kalayan. Referensina sami sapertosna. Dan dina basa nu hirup populer jeung komunikatif. Sehingga tertuntas.
Orisinil atau asli. Lajengna pada diteraskan ku rencangan Nabi Pak. Kusaha. Sao karena tadi sekelompok serang amung saha. Sahamu? Mohon sok puja, puja, mangga puja. Puja katinggal anu ku amung. Teu katinggal Pak. Agengan amung sauna teh mung. Oh, mangga nomor 3 eta. Ah. Tak geser ka gigir mung. Ka gigirkeun. Naon anu ngabentangkeun artikel? Sareng ka rea tulis anu sanesna. Ayana dadaran atau bahasan ngeunaan hiji hal anu dumasar kana fakta dan merupakan opini orang lain. Oh, mohon. Sip. Nomor satrasna. Dumasar isina ya artikel naon wae. Sami sareng tadinya mung sapertos nama. Ya. Mohon. Tau kahandap teras nomor 5. Nomor 5. Naon fungsi atau guna artikel teh? Naon cenah? Tau radagengkeun supados katinggal ku puja. Didamel minangka sarana pikeun nganterkeun ide atanapi fakta ngeunaan diskusi anu lumangsung di masyarakat. Panulisan tiasa nunjukkeun kontribusina ku nyayogikeun solusi sareng pamikiran ngeunaan hiji masalah. Janten tulisan kedah dilakukeun secara objektif sareng universal. Sip, sae pisan. Hatur nuhun eprakelak kangge kelompok guru minda atau amung di share screen-na di end screen ya. Mangga urang ka kelompok nante nu pamungkas kelompok hikmat kelompok purbasari mangga hikmat bari usaha. Nurul dulu Pak. Nurul. Mangga. Oh Naiza Pak. Oh Naiza. Pokokolot dulu Pak ku hikmatna. Nanti aku mah nomor 4 Pak. So, hikmat dihurungkan ya. Kamerana taras kamerana te. So, Pak. Nurul Pak, bagi Nurul. Layar dulu Nurul. Nurul dibagi layar, cina share screen biasa. Biasa Pak. Nah. Seperti as amung nu tadi. Di handap aya kotak hejo anu aya panahan Nurul sabian ku hikmat atau ku hikmat nu nyeratna tadi saha Nurul Pak yang Nurul sok pamit teh tiasa teh Nurul Pak dijelasin aja Pak oke siap mangga. Seperti senu tadinya, sok aina kelompok ieu berarti nya kelompok Purbasari nya. Iya, Pak. Sok patarosan ka hiji naon cenah artikel teh? Artikel mangrupikeun karya tulis lengkap, tulisan non fiksi sareng karangan tulisan anu panjangna non fiksi. Terus ya. Pikeun tujuanna nyebarkeun ide sareng kanyataan. Ide sareng kanyataan kalayan kanyataan. Kanyataan fakta berartinya nya Nurul. Oh, Neja. Terus kalayan tujuan. Kalayan tujuan. Pikeun ngadidik, ngahibur sareng ngadidukeun. Ngadidik, ngahibur, sareng, ngayakinkeun, oke, atas, nomor 2, dah aya naon wae cenah dina artikel teh? Dina artikel kedah aya ngaran anu nulisna. Nah, pangarang, terus kedah aya fakta anu diguarna fakta na teras
Terus ayah deskripsi atau wadadaran ginaan jihal dadaran ginaan jihal anu jadi puseur. Mm-hmm. Ayah sawangan pangaran kana puseur hal bahasan. Sawangan. Mm-hmm. Terus nu terakhir ayana pangarap sinambung anu boga kalimah pokok leus pokok unggal dina pakagetna. Oke, Kak. Ayana kalimah sinambung dina paragraf kitunya Nurul. Oke, nomor 3. Saha bari kusaha nomor 3? Ku hikmat. Ku hikmat, hikmat naon hikmat? Aku mah nomor 4. Oh, nyasok atuh. Iya, Pak. Iya, Pak, ya, Pak. Oh, nomor 3. Naon mah nu ngabedakeunna? Pami artikel. Pami artikel ngrupikeun tulisan anu kalebetna. Mm-hmm. Anu kalebet sareng anu sanes dina koran, majalah atanapi anu biasa dipublikeun. Mm-hmm. Publikasikeun. Mohon. Kalibat tulisan anu dipublikasikeun. Terus anu sanes paminu sanes mah? Pami sajak nyaeta hiji jenis karya sastra. Mm-hmm. Anu gaya basana ditangtukeun ku wirahma. Lima, sarang susunan garis pantun. Oke, kawengkunya. Kawengku teh katalian. Hmm, terus? Atas? Ku sajak mah gaya basana kawengku ku wirahma, rima. Mohon iya anu ngetik di nu layar jantan sak hilang nyalira ieu kursorna. Kawengku ku aturan we nya disingkat. Hmm. Hmm. Tos. Itu? Mohon Pak. Tos. Eh, deh. Atos. Tos. Nomor 4, sok hikmat atau sok? Oh iya, Pak. Artikel teh ada 6. Naon wae? Artikel deskripsi nyaeta artikel anu ngagambar. Deskripsi. Nah, terus naon deui? Deskripsi terus artikel ini, Pak. Eksplanatif, artikel eksplanatif, artikel persuasif, nahon, prediktif sama nahon sami nya, sami sareng anu di luhur. Sami berarti ya, Pak. Sok. Itu we nya hikmat nomor 5 tuh hikmat sok. Naon udah kana? Nomor 5 ku awis, Pak. Oh, Naiza wae atuh meni bosan. Oh, mohon sok mangga. Mangrupikeun sarana pikeun ngebrehkeun ide panulis dina ngembangkeun imajinasi. Ngebrehkeun ide panulisnya. Mohon dina naon ngembangkeun imajinasi mekarkeun ya bahasa Sunda mah. Atas terus ieu nunjukkan kontribusi kedap ka pencet. Kontribusi kunya yogikeun solusi ya sareng pemikiran. Solusi cekap maksudna mah kadinya da. Oke, hatur nuhun prakelakan di kelompok Purbasari. Hatur nuhun. Tah tinu sawatara diskusi eta cing urang sasarengan. Simpulkeun naon sih artikel teh? Tenu Sunan Ambu sareng Purbasari sareng tadi anu ti guru Minda oge nya nulis share screen. Aya hiji kasamian eta naon artikel teh?
Artikel teh nyata tulisan anu mengandung informasi anu iya tak nah laras faktual jantan kenging itu lamun misalkan artikel karangan bobodoan data anak kenging biasa kenging itu misalkan tokoh nu dino artikel teh tokoh bohong kenging tak eta jantan artikel mak tulisan anu non fiksi teh halo non fiksi teh bukan buatan lain dijieunan cek dum asar kana fakta nah. Sinyal bapanya halo dum asar halo cek halo kumaha aya bapana halo aya mohon tos ka kuping bapa diem. Ini gak ada suaranya. Saha? Halo? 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 Ayang. Halo? Udah ada amung, Halo? Cuma kegebek. Halo pak, gak ada suaranya pak, teman-teman juga. Halo? Nah. Oh, anu amung, seperos nama ya, tamah sinyal namung. Mohon pak. Mohon ya. Seperti sana nu amung sinyalnya rada awon. Cek. Ya. Oke, orang teraskan deh. Kajentan artikel teh eta nya. Sepakat aya nu benten teu. Artikel teh karya sastra naon cenah? Nu faktual jeung aktual. Faktual. Mun anu faktual kana dumasar kana fakta. Anu kadua kedah aya naon wae cenah dinu artikel teh? Hampir saminya sadayana. Kaiji kedah aya nu ngaran panulisna. Anu pangarang anu nulisna kedah pararuku kedah cenah saha nu nulisna kangge naon? Pertanggungjawaban moral data yang ditulis dino artikel kebenaranna bener teu ieu teh artikel teh nyenten lamun misalkeun aya kesalahan data teh pararuku saha nu nulisna nya. Nu kadua aktual teh kedah ngandandarkeun data nu leres. Sami sareng dieu nya aktual punten faktual. Aktual mah kekinian, kaayeunakeun. Anyar mohon. Bapak rada kataji teu ieu teu purbasari tadi aya dadaran sawangan. Kali masih nambung. Dadaran teh aya penjelasan jika tadi dina contoh anu karya tulis ilmiahnya. Eta kan aya penjelasan kumaha karya tulis ilmiah teh aya sabaraha tahapan kumaha naon wae nu dipeunteunna eta teh maksudna teh dadaran penjelasan aya sawangan aya ide ti penulis tah karya tulis ilmiah teh pikeun meningkatkan kemampuan 4C siswa critical thinking kolaboratif communication skill dan jeung sajabana nah jinten eta nu kedah aya teh nya pangarang fakta dadaran penjelasan dadaran teh sareng sawangan teh nyata ide ti penulis ngeunaan siji hal nu katilu tadi naon bedana artikel sareng karya tulis anu lain sarpon sareng ieu laras ieu tes laras di dieu nya sanayana lamun artikel mah berdasar fakta lamun sajak sareng ieu mah novel sarpon mah fiktif teh jiji yeunan karangan enten datana teu biasa teu sanya na aya ras aya naon wae cenah artikel teh ieu rada jelas nya deskriptif ngajelaskeun eksploratif mengeksplorasi eksplanatif persuasif prediktif solutif ieu tos leres hampir sami sadayana mung aya deui anu ngajelaskeun babagian artikel teh salian ieu nya aya artikel deskriptif nu ngajelaskeun naratif anu ngajelaskeun tahapan-tahapan yeuh urang bakal jeroan deui leuwih jero dinu lawungan satrasna nya anu ngeunaan jenis-jenis artikel ieu naon tujuanna mere nyaho mangaruhan tur ngahibur
Tah, ieu struktur dinu artikel teh anu kahiji nya eta ngeunaan wangenan nu kadua lebetan lebetna dinu artikel teh kedah aya naon wae sareng anu ngabedakeun artikel jeung sajabana tah ieu nu dinamikeun struktur artikel teh. Alhamdulillah dina panglawungan dina urang tos diajar ngeunaan tadi isina sareng strukturna tos kahontal urang sadayana. Ah, alhamdulillah urang tos aya dinu akhir kegiatan diajar. Dinu kegiatan diajar ieu cik aya nu bade nyindakkeun teu memberikan kesimpulan dinu diajar dinten ayeuna teh urang kenging naon unggul. Lipat. Sok, Pak Kamil, Fadila. Artikel teh nyaeta tulisan anu ngandung faktual jeung aktual nyaeta ngandung fakta sareng ngabahas keayaan nu ayeuna ngalangsungkeun nu anyar gitu. Mohon. Terus artikel teh kudu dumasar kana fakta teu meunang jijieunan, teu meunang fiktif jiga karya tulis sajeuna jika pasaja katawa pantun. Terus artikel teh fungsina teh ngabere informatif. Terus ngayakinkeun atawa persuatif, karena ngahibur atawa entertain. Nah, ayah hiburan. Ika Nur Raditya Dika nya hiburan. Mohon Pak. Yes. Terus, nah artikel teh kudu aya ngaran pangarangna, kudu aya faktual jeung aktualna, kudu aya dasarna. Sareng bahasana kudu nu populer jeung komunikatif. Saya. Terus artikel teh aya sababaraha jenis atau papasingan. Aya artikel deskriptif nu ngagambarkeun masalah, aya artikel eksploratif nu ngajentrekeun fakta-fakta dumasar kajian nu ditulis. Aya deui artikel eksploratif nu ngajelaskeun hiji masalah. Aya artikel persuasif anu ngajak ngalakukeun sesuatu. Aya artikel prediktif nu ngaprediksi prediksi masa depan gitu. Aya artikel solutif anu ngabere solusi dina masalah nu aya. Mohon. Sip, hatur nuhun. Aya deui teh nu sanes menawi. Tos, cekap. Nah, alhamdulillah nya. Ayeuna jantan dina kagiatan ayeuna sapertos budagan urang tadi di Payun ka atas ka hontal ngeunaan analisis isi sareng analisis unsur. Tah, kangge di bumi hidep mangga pidamel pancen anu dina LKPD asinkronus lingna baris ku bapa dipasikeun dina chat sareng dina LMS nya di itu di Google Classroom. Mohon Pak. Mangga eta didamelan salami saminggu. Orang pendak deui dina panglawungan kadua wangunna ku bapa diuningakeun lah sapertos kieu pembelajaran anu baris ku hidep dipidamel di bumi nya lembar kerja siswa. Nah sapertos nu tadi deui saya masih kene kelompok nanu tadinya, pager. Mangga diskusikan, tah. Pancen ayo, pancen dua. Pikeun langkung maham kana materi artikel, mangga hidup susun ka mus alit anu isina runtuyan kecapan nu hidup anggap susah atawa kecap anyar nu kapanggih tina artikel nu hidup baca. Terus teangan harti kecap tina kecapan eta dina kamus, mangga kamus online atau nepi offline. Kecapna naon wae, hartosna tina kamus naon wae. Ras nuka dua, nyata scramble, kata terang scramble, kecap acak. Terang Pak. Nah, misalkan ti dia dongeng yang nyeritakan ngenaan sesatuan, diacak jadi belaf. Dana jawabannya, fable. Intinya, tah, jadi ayah. Artikel nunggu ngemberikan kayaan uyu, ya, ipsik predek. Kedahna naon, ya, diketik. Nah, pamia langsung muncul bentena harita kene datas ekici jawaban anu imanya. Nah, di pidama salami saminggu pertemuan nyenten kangge minggu payun ieu tos dikempalkeun heula ti payunnya. Lingna atas ku bapa di share di chat sareng di LMS Google Classroom.
Hatur nuhun. Mudah-mudahan orang tiasa pendak deui dina pangalawungan salajengna. Nuhun kana perhatosanana. Mangga aya patarosan lagi ka dieu? Teu aya, teh anu bade naros. Aya, Pak. Pami teu aya anu bade naros, hoyong dipimpin doa panutup ku pamegat hiji deui hikmat. KM-na ka pecelengkeun sapertos namanya Amung yang tentu aya. Mangga hikmat dipimpin doa penutup. Sebelum melakukan penutupan Zoom, marilah kita berdoa sesuai agamanya masing-masing. Berdoa mulai. Selesai. Ya, alhamdulillah, hatur nuhun. Karena kesumpinganana mangga wilujengnya. Hatur nuhun mangga wilujeng. Bapak tutup akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun, Pak. Nuhun mangga sami-sami nuhun pisan ya. Ya, dadah. Dadah, Pak.